Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba walam yaj'al lahu iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min wahid falahu aslimu wa basyiril mukhbitin. Puji raos syukur sapaposna urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala kalian kudrat sinar mirodah mantena dina sonten anu ayeuna urang sadaya masih dipaparinan waktos nareng kakiatan sehingga tiasa ngepatkeun dua panangan ngalengkahkeun dua sampean pikeun kumpul ngariung hempak merbayaksa di ieu majlis dina raraga nohonan salah sawios kewajiban urang sadaya salaku muslim sareng muslimah nyata tolabul ilmi ngulik pangarti ngalap pangabisa khususna ilmu agama amal keuneun aya dunya guareun sampeureun jagang ke yaumil akhir dina mangsa urang sadaya tepung jeung Allah kalawan sewang-sewangan. Palawargi sadayana anu dimuliakeun ku Allah, urang cobi dina sonten ayeuna sasarengan ngalenyepan ayat-ayat Al-Qur'an kali dawuhan Rasul kalayan pedarana nyaeta patula patali sareng Idul Adha tanah Idul Kurban. Urang kawitan pedarana merhatoskeun Quran surah Al-Hajj. Bisa kita perhatikan Quran surah Al-Hajj surah ke-22 ayat 34. Dina eta ayat Allah ngadawu walikulli ummatin jeung pikeun saban umat dan bagi setiap umat ja'alna kami geus ngajadikeun anu dipimaksud dina eta ayat werehna Allah parantos ngadamel syariat mansakan ibadah pepencitan. Jadi mansakan teh ibadah nusuk nyebutnya sanes nusuk nojos ku peso di dieu mah tapi mansakan teh ibadah pepencitan. Sakumaha nu parantos kauningaku urang wirehna sacara garis badag ibadah kabagi 3 bagian. Aya ibadah badaniyah, ibadah anu ditemrakeun ngalangkungan ucapan sareng gerakan badan urang kaya ning salat, ngadoa, maca Quran. Oge kalebet dina runtuyan ngalaksanakeun ibadah haji. Kaya ning ucapan ihram kanggo haji atanapi umroh, oge wukuf di Arafah, mabit di Muzdalifah, tawaf ngurilingan Ka'bah, sa'i antawis Safa sareng Marwah, kalebet melempar jumroh, tahallul sami eta ge ibadah badaniyah. Nu kadua ibadah maliyah. Ibadah anu ditemrakeun ngalangkungan harta banda kaya ning infak, sedekah, zakat, wakaf. Anu katilu mah ibadah nusuk. Ibadah anu ditemrakeun ngalangkungan pepencitan. Anu kalebet kana ibadah nusuk aya 3 rupi. 1 hadyu, 2 udhiyah, 3 akikoh. Anu sok dibahasakeun ku urang mah eka. Upami hadyu mencit sato ingon-ingon binatang ternak Bu, sato ingon-ingon khusus kangge para hujaj, para jemaah haji. Tah lebah dieu mah kabeungkeut ku 2, 1 mikot zamani, 2 mikot makani. Mikot zamani kabeungkeut ku waktu nyaeta kedah dipencitna teh kaping 10 Zulhijjah 11, 12 sareng 13 Zulhijjah. Nu kadua mikot makani kabeungkeut ku tempat anu mana kedah dipencitna teh khusus nyata di Manhar atanapi di Mina.
Teu sah upami dipencit di saluareun tempat eta. Tuh Bu, hartos. Upami udhiyah, nu kadua udhiyah. Sami pepencitan sato ingon-ingon ieu mah kangge umat Islam anu teu nuju ngalaksanakeun ibadah haji. Anu ku urang mah sok disebat ku istilah kurban. Tah udhiyah mah mung kabeungkeut ku waktu wungkul mikot zamani. Nu tadi teh sami waktosna. Anapun mikot makanina mah teu aya. Biasa dilakukan di mana wae anu memungkinkan ya. Biasa di buruan masjid, buruan bumi di lapangan, ya. Biasa di mana wae. Nu katilu akikoh anu sering dibahasakeun kurang ekah. Ieu mah mencit domba atana pimbe kanggo murang kali anu nembe dibabarkeun dina yuswa 7 dinten. Al aqiqatu ad-dabihatu allati tuzbahu yaumas sabiqil wiladah. Akikoh teh nyaeta pepencitan allati tuzbahu anu dipencitna teh yaumas sabiqil wiladah dina poe ka-7 dina kalahiran. Itu panginten tah eta nu kalebet ibadah nusuk. Dina salah sawios doa iftitah. Pan aya rupi urang sok maos mana Bu doa iftitahna? Allahumma ba'id baini. Anu mana deui? Subhanakallahumma. Lajeng? Wajah tu wajah. Tah, upami urang ngangge anu wajah tu wajah, engke. Kadituna aya kalimat inna sholati wa nusuki. Aya kecap wa nusukinya nusuk. Inna sholati saestuna salat abdi wa nusuki jeung ibadah nusuk abdi. Maksudnya mah ibadah kepencitan lillahi rabbil alamin karena Allah pangeran nomor mengalam sadaya. Pide palawargi kana ayat nu tadi. Walikulli umatin jeung pikeun saban umat ja'alna kami geus ngajadikeun dina hati Allah parantos nyareatkeun mansakan ibadah nusuk pepencitan dan tadi. Ku kecap walikuli umat tinuduhkeun wirehna ibadah nusuk atanapi pepencitan sanes munggungkul diparentahkeun ka urang sadaya salaku umat akhirul zaman umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalahan ti umat-umat satu acana tibeh ditumula malahan upami ku urang diudag ku sejarah angot sejarah nu kaungeul dina Al-Qur'an anu pasti benerna maka ti kawit zaman Nabi Adam alaihissalam tos aya syariat kurban. Itu biasa ditinggal dina Al-Maidah ayat 27. Itunya nalika dua putra Adam nyimponan ibadah kurban. Oge sejarah Nabi Ibrahim sareng putrana Ismail anu kaunggal dina Quran surah As-Saffat surah ke-37 dikawit ayat 100. Eta sejarah-sejarah anu ku Allah dipintonkeun dina Al-Qur'an patali sareng ibadah kurban atanapi pepencitan. Wide palawargi sadayana. Kanu ayat nu tadi, liad kurus mallahi supaya maranehna nyebut asma Allah. Ala kana ma naon rozaqahum anu ku anjeunna Allah parantos dipaparinkeun ka maranehna min bahimatil an'ami mangrupa sato ingon-ingon. Jadi Allah nyareatkeun ibadah nusuk teh sami nu namina ibadah mah. Sadaya ibadah sami. Al ibadatu hiya at-taqarrubu ilallahi bimtisali awamirihi wajtinabi nawahi wal amali bima adnabihi wal amali bima adihi. Jadi namina ibadah mah at-taqarrubu ilallah, ngadeketkeun diri ka Allah. Sadaya ibadah ngadeketkeun diri ka Allah. Mata disebut kurban teh da salasna mah. Kurban teh tina qaraba yuqarribu, kurbanan artina ngadeketkeun diri ka Allah. Sadaya ibadah sami taqarrub ilallah.
sanes mungkul kurban gitu. Salat, saum sadaya ibadah taqarrub ilallah. Mata ku hidai kanu ayat tadi, Allah nyareatkeun ibadah nusuk pepencitan liad kurus mallahi supaya maraneh nyebut asma Allah. Maranehna nyebut asma Allah. Hatina eling ka Allah. Alam marozaqahum min bahimatil an'am. Ngalangkungan sato ingon-ingon anu parantos ku Allah dipaparinkeun ka maranehna. Ngalangkungan badan, ucapan masolat, yang tawisna saum, ngalangkungan harta banda, infak, sodakoh, zakat, wakaf tah. Ngalangkungan sato ingon-ingon anu ku Allah parantos diciptakeun ge aya wujud ibadahna. Nyata ieu ibadah nusuk. Nu tadi teh sim kuring parantos didugikeun 3 rupa teh haji, udhiyah, akikah. Mohon. Gitu. Fa ilahukum ilahun wahidun. Maka pangeran aranjeun teh pangeran nu maha tunggal. Upami kurang dilenyepan runtuyan kalimatna, nah dituturkeun ku kalimat ieu. Anu mana Allah ngebrehkeun ngalangkungan ieu ayat, wirehna Allah teh pangeran anu maha tunggal. Kumargi upami kurang diperhatoskeun, teu sakedik ritual-ritual pepencitan mengpar tina katauhidan. Aya ritual pepencitan anu mengpar tina katauhidan? Contohna numbal, nyebunya sok numal kira peratus. Di mana rengse ngabangun misalnya bumi nu tohaga, biasana masih kena aya sapali wargi urang sok numal. Di tengah bumi teh digali. Gitu. Terus didinya teh dipencit sasatuan nu khusus anu langka biasana sasatuanan ge. Kayaning hayam camani, hayam anu sagala hideung. Nepi ka getihna ge geuneuk, Bu. Sim kuring kantos enggak gitu. Awis, sabab naon lah? Langka. Di mana marga anu langka mah awis. Contoh pengawasan pan langka. Mata awis, jadi urang teh manusia langka itu. Ya. Mata awis pan namina ge pengawasan, pengawas teh harga. Jadi urang teh ngabogaan harga gitu. Orang-orang yang berharga. Ya, kegiatan yang berharga, pengawasan namanya. Margi langka lamun diprosentasekeun sareng anu teu ngawas tangtos keur anu teu ngawas. Gitu. Nah, numbal. Biasana sanes mungkul sasatoan anu dipencit aya teh. Mun sanesna kayaning aya hanyuang teh Bu, aya jawer kotok eta teh. Pamikantos ninggal mah gitu. Sim kuring kapungkur di lembur, sok ninggal. Jawer kotok, hanyuang, terus aya awi koneng, mohon. Jadi kunci tinya satu. Terus getihna teh kadang dioles-oles gitu. Diulas-ulas karena juru bumi anu namanya diadegeun teh. Kalawan harapan ngadatangkeun barokah, turutah waweg gitu Bu. Si wangunana teh. Duka tala upami datang tsunami waweg keneh gitu. Gitu eta teh. Keyakinan masyarakat teu sakedik umat Islam masih keneh boga keyakinan sapertos itu. Tah mata dituturkan ku kalimat fa ilahukum ilahun wahidun kumargi teu sakedik ritual-ritual patali sareng pepencitan anu mengpar tina katauhidan. Falahu aslimu mangka ka anjeunna ka Allah aslimu aranjeun kudu merah diri. Jadi papasrahan teh kedah ka Allah dumasar kana katangtuan atanapi syariat anu ku Allah parantos dipidamel. Ngalangkungan dauhan mantan nambang rupa Al-Quran oge ngalangkungan contoh jalma anu dipintonkeun nyata Rasul. Pan Rasul teh jalma anu nyanak risalah. Ari risalah teh pesan. Nabi nyanak anu jalma anu nyanak anaba teh berita. Gitu. Jadi Nabi atau Nabi Rasul teh jalma anu diutus ku Rasul pikeun nepikeun pesan atau nabi berita ka umat. Tah diantawisna syariat ibadah pepencitan gitu Bu. Jadi upami urang teu nyokok ka Rasul gitu. Dina urusan ieu maka tibatan urang leuwih deukeut ka Allah kalakah tebih ti Allah. Sabab hiji dina niat tentang ikhlas lillahi taala
Nu kadua oge dina prak-prakan cantang tuh miconto ka Rasulullah SAW. Gitu tak? Wabasyiril mukhbitin, tah ieu pamungkas ayatna. Wabasyir jeung prak geura bubungah bere kabar gembira al mukhbitin jalma-jalma nu tunduk. Nyata jalma-jalma taat tunduk kana aturan Allah. Di antawisna tunduk taat kana aturan Allah ngajalankeun syariat ibadah musuh. Tetalah di antawisna ayat minangka pamungka kangge mukakeun lawang pikiran urang hiji panginten werehna nu namina ibadah nusuk teh sanes ibadah wungkul ka urang sadaya salaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi dikapungkur keneh. Salajengna prayogi diungkap. Upami urang merhatoskeun sadaya ibadah ngagaduhan dua aya hakikat aya syariat. Gitu. Ari hakikat mah patali sareng goyah tujuan, syariat mah tata cara pelaksanaan. Ieu duanana kedah leres. Teu tiasa nyabelah. Cekap we hakikat hungkul syariat mah diabaikan teu tiasa. Kedah duanana. Nah, contoh patali sareng urusan kurban ieu nya. Urang tinggal surah Al-Hajj ayat 37. Yang Al-Qur'an mangga biasa dibuka. Dina Quran surah Al-Hajj ayat 37 Allah Subhanahu wa taala ngadawu la yana lallaha lan yana lallaha moal dugi ka Allah salawasna moal dugi ka Allah nggunakeun fi'il mudhari nuduhkeun nepi ka irah ge moal dugi ka Allah bade ayeuna bade engke gitu. Naon anu moal dugi ka Allah teh? Luhumuha boh dagingna. Daging naon? Daging sato kurban nu dipencit. Jadi upami ibu-ibu urang sadaya dina taun nu ayeuna tapi tahun-tahun kapengker teras urang teh ngiringan jantan mudhohi anu bahasa urang masuk sifat kurbani teh istilah kurbani. Maka sasatuan kurban anu dipencit ku panitia anu mana urang dirinya ngilu ulu biung bade saham kolektif bade nungtun domana ibunya tah satu kurban anu dipencit ku urang teh geuningan numutkeun dawuhan Allah nu eta nu tadi Al-Hajj ayat 37 dan tedugi ka Allah teh daging nama layyana lallahu haluhumuha dagingna moal dugi ka Allah wala dimauha oge moal dugi ka Allah getihna hartosna montok begangna begang begeng begang sami wae asa ulah begung nya kadangu kasarna montok begangna satu kurban nu dipencit aya urusan upami urang ninggal ieu ayatna saok kira penyepan ayatna leres teh dagingna dugi ka Allah henteu getihna dugi ka Allah berarti aya urusan teu montok sareng begangna satu kurban nu dipencit teu aya da moal dugi ka Allah dagingna ge sugan pedah montok badag jadi dugi ka Allah henteu pedah we cenah ieu mah begang satu kurbana mata teu dugi ka Allah ge henteu rek montok rek begang gitu bade lintuh bade henteu ge tetap da moal dugi ka Allah dagingna jeung getihna mah itu walakiyana luhut taqwa minkum tapi anu baris nepi ka Allah mah katakwaan aranjeun tah teh hakikatna. Jadi tiap-tiap mudhohi jalma anu mencit satu kurban teh anu dugi ka Allah mah sanes urusan satu nu dipencitna tapi katakwaan ti jalma nu mencit. Gitu para sadayana. Maka panginten hiji pepeujeuh ngalangkungan ieu ayat kangge urang sadaya anu tos saged dina taun nu ayeuna bade nyumponan ibadah kurban atanapi udhiyah mangga urang sami-sami lelempeng paniatan dina diri ulah dugi ka mengkol gitu nyang kiweng kumargi anu baris ditampi ku Allah mah panginitan tina katakwaan ulah dugi aya basa kieu panginten Bapak cenapan urang teh imah di loteng mobil
mewah. Piraku urang teu kurban era atuh ku tatangga. Nah, ieu teh bahasa nu teu sapira kadanguna tapi gede mamalana gitu. Gede mamalana teh. Pan urang teh bumi tos diroteng. Kendaraan weuteung, piraku urang teu kurban era atuh ku tatangga. Cobi upami udah ku keikhlasan diri. Cangcaya teu. Ibu ningat cangcaya. Ibu mah terangna cincau. Cangcaya teh ragu, teu yakin gitu. Ya ibadah teh ikhlas teu bilih. Sabab bahasana ge era atuh ku tatangga. Jadi ibadah kurban teh keur nutupan ka era. Tah bilih gitu. Mata kewa ti ayeuna gitu di lelempeng teh. Pokona mah urang mah etuning mutlak nyumponan parentah Allah gitu. Nah, ayo urusannya Allah mah mangga sapertos jalma anu lebat tilu jalma lebat kaguha katutup ku batu eta jalma teh tiasa kaluar jeung tawasul. Masing-masing jalma ditulan teh tawasul. Nya eta urang ngadoa tawasul ka Allah ku amalan soleh urang numpang hade-hadena. Jadi masing-masing teh ngebrehkeun amal solehna tapi di payunan Allah. Sanes di payunan jalmi. Nah, eta tawasul kayaknya. Nembongkeun kahadean anu aya di anu dilakukeun ku urang tapi di payunan Allah. Ria teu? Ria teu? Tilu jalmi pan kitu nya kisahna teh uning pan kantos aya tilu jalmi lebat ka guha pan. Nah, gitu. Pan hujan lebat ka guha gitu. Lajeng aya batu murag pas nutupan lawang guha. Nah, teu tiasa kaluar da ageung batuna ge. Atau saya ngagorowok nang kadangu gitu jeung cantang tos jalma anu pirajeunna ngalangkung ka dinya. Akhirna tilu jalma itu tawasul Bu. Tawasul teh kengeng. Jadi parentahkeun ku Allah di Al-Maidah ayat 30. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah. Ya jalma-jalma nu ariman masing takwa anjeun ka Allah wabtagu sarta teangan ilahi ka anjeunna ka Allah al wasilah tawasul. Nyata wasilah teh jalan pikeun ngadeukeutkeun diri ka Allah. Asal tawasulna masyru'. Tawasul anu disyariatkeun eta kayaknya. Naon cirina tawasul disyariatkeun? Aya parentahna dina Al-Qur'an. Itu kantos dilakukeun ku Rasul atanapi ku para sahabat. Eta tawasul nu masyru'. Tah di antawis tawasul masyru' teh tawasul ku amal soleh. Nyata kisah tilu jalmi ieu. Pantilu jalmi teh tawasul masing-masing. Kumaha carana ngadeukeutkeun diri ka Allah ngebrehkeun amal solehna di payudun Allah. Panu hiji mah kantos nyeun kahadean ka ibu ramana. Anjeunna teh sok meres susu kambing gitu. Nyana susu teh 2 wadah nu hiji ka putrana nu hiji ka ibu ramana. Maka anjeunna mah teu weleh dipayun teh ibu ramana. Hiji waktu ibu ramana ka bujang kulem diantosa. Kajian budakna ceurik ge. Saking hoyong ngamuyakeun ibu aman. Tah ngajagokeun amal soleh eta di payunan Allah gitu. Kengeng. Ria teu? Teu. Daria mah di payunan jalmi. Ria mah ria annasi mah di payunan jalmi ro'a ya ro'u katingali gitu. Ningali ro'a teh. Hayang katingali ku manusia. Mantang dina ayatna ria annasi di surah Al-Baqarah. Hayang katingali ku manusia. Hayang katingali ku Allah mah kedah. Gitu. Wios kalau mah ebrehkeun gitu. Tah kitu paling sadayana. Nah, widai panten anu tadinya. Mana teh? Buka mana teh, Bu? Nah, jadi nu kahiji pelajarana urang sami lalempeng bang kitu nya. Nyata Allah mungkul narima kurban teh ti jalma nu takwa. Tah eta teh urusana sareng ka ikhlas. Cekap ikhlas unggul. Mohon pan upami ningali ayat mah teu aya urusan montok begal mah sanes. Teu aya urusan umurna sabaraha tahun oge. Gitu doma karek borojo oge peuncit we nu penting ikhlas Pan teu aya urusan da Allah mah moal napi daging sareng getih. Cekap ke ikhlas unggul. Ditarima na hiji ibadah ku Allah teh bade ibadah naon wae ngaranna. Bade badania, bade malia gitu. Kalau bet ibadah nusuk, oleh 2. Hiji niat anu ikhlas,
wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu dinahu hunafa. Surah Al-Bayyinah. Wa ma umiru jeung maranehna teu diparentahkeun illa kajaba liya'budullaha supaya maranehna nyembah Allah, ibadah ka Allah mukhlishina lahu din, kalawan ngaikhlaskeun ngajalankeun agama karena anjeunna karena Allah. Jadi hiji ikhlas, nu kadua naon? Nyaeta salawasna miconto ka Rasulullah, maksana ngalaksanakeun syariat luyu sareng parentah ti Allah ngalangkungan conto nyata Rasulullah. Kalabat ibadah nusuk ieu, ibadah pepencitan ieu, tecekap di kelas hungkul. Mantak aya syariat gitu. Syariat anu kedah ditempuh tata cara kaifiat. Patali sareng urusan ibadah pepencitan ieu anu sok sering dibahasakeun ku urang kurban, aya gitu standar operating prosedurna gitu nya mun SOP-na. Hiji tadi matos ngalempeng hate mah kaikhlasan, dua ina ngawitan kana kaifiatna, tinggal satu acan kaping 10 Julhijjah ge tos aya itu katang tuan khusus kangge mudohima jamaah anu tos saged bade kurban nyata larangan motong kuku sanes ramo da ramo mah teu kene potong motong kuku sareng rambut gitu. An Umi Salamah katambi ti Ummu Salamah Rasul ngadawuh kieu, idza ra'aitum lamun seug anjeun ningali hilala Dzulhijjati, hilal dina bulan Zulhijjah. Upami hilal teh bulan sabit, ari bulan sabit teh bulan anu nuduhkeun kaping hiji awal sasi anu sok ditoong langsung ditinggalnya paminya deka maghrib ramena Ramadan sareng Idul Fitri, padahal tiap sasi ge ditinggal ku hilal ngan kumargi ramena Ramadan sareng Idul Fitri. Idza ra'aitum lamun seug aranjeun ningali hilala Dzulhijjati, hilal dina sasi Zulhijjah maksudna kaping hiji Zulhijjah, wa aroda ahadukum sarta boga karep salah saurang ti antara aranjeun an yudohiya pikeun kurban, fal yumsik maka kudu nahan diri an sya'rihi wa azbarihi tina rambut sareng kukuna. Fal yumsik anu dipimaksud dina eta kalimatna nahan diri teh ulah neuteuk, ulah motong rambut oge neuteuk kuku itu sadaya rambut gitu, kalebat rambut anu diluareun masyarakat gitunya eta panginten ti kawit kaping hiji. Kalimatna aya wa aroda ahadukum boga karep salah saurang di antara aranjeun an yudohi pikeun kurban. Dinu riwayat Muslim sanes mah redaksina man kana lahu dibhun gitu. Yudabbihahu sing saha anu yudabbihuhu sing saha anu boga dibhun sato kurban, yudabbihuhu anu bade dipencit eta sato kurban. Terus wa ahalla hilalla min Dzulhijjati, wa ahalla serta sudah nampak gitu geus atra hilal dina sasi Dzulhijjah sami kadituna sami fal yumsik ansa min sya'rihi kita mau gunakeun min wala min azfarihi kalimatna gitu hatta yudohiya hatta dugi ka yudohiya dugi ka mencitna janten ukuranna ti kaping hiji dugi ka iraha dugi ka satu kurbanna dipencit upami dipencitna kaping 11 nya dugi ka kaping 11 upami dipencitna kaping 12 Zulhijjah dugi ka kaping 12 nahan diri tina neuteuk kuku sareng rambutna pan hatta yudohi semantawis lolongkrang pikeun mencit udhiyah satu kurban teh kaping 10 ba'da salat Id 11 12 13 terakhirna waktu salat asar itu tah ambahanna teh lega karena saya terusnya nah eta teh satu acan kana mencitna tos aya aturan seperti kumaha hukumna sunnah pamit teu dipidama sah teu kurban sah kurban mah ngan teu gaduh amalan pahala tambahan ji dua ayeuna lebat kana kurbana lebat kana kurbana ieu
sok sanaos ibu-ibu sanes panitia atanapi lebat oge reng-rengan panitia da moal ngiring mariksa sapi mah ngiringnya teh ngamari aya kabarna hebat panitia asilmu mah nepi ka ibu-ibu na wae terjun ka kandang sapi can aya sing kuring mah can ningali gitu can ningali di panitia nu sanes mah nepi ka ibu-ibu na wae terjun ka kandang sapi gitu mungkul aya di asilmu sim kuring panitia di Kematu Hudanya di Palikaler Talun gitu asim kuring wae nu turun ka ieu mah ka lapangan mah kandang sapi mah tapi mah hebatnya ketika turun nah gitu pala wargi peryogi ari ilmu mah ada peryogi uninga itunya sanajan tos diwakilan ku bapak-bapana ge peryogi uninga aya syariatna naon wae ye katangtuana di antawisna ngukur satona maka sato kurban nu bade dipencit teh dina umur ge aya katang tua teu sembarangan gitu nah aya umurna la tazbahu illa musinnah poma ulah mencit hewan kurban ila kajaba musinnah naon musinnah teh anu tos cukup umur upami domba mah 1 tahun domba mah sapi mah 2 tahun minimalna upami onta 5 tahun minimalna kumaha cenah atuh terang ieu umurna tong naroskeun akte kelahiranna da moal aya taroskeun kanu gaduh dombana kumaha cenah upami ngabohong eta mah urusan nu gaduh ngabohong gitu urang mah taroskeun cenah aya pancirina munglak di sidi dagoran dayang payu atas we taroskeun we urang mah umurna gitu eta patokanna jadi umur aya katangtua ila an yaksura alaikum tapi lamun hese mi banda musina teh sanes hese artosna ya mah tapi hese barangna milarian musinah teu aya ngarora we domba teh jajalon ngabu jajalon bujangan anu jajalon ya pataz bahu jazatan minadomi dokni maka teu nanaon cek rasul teh pencit we jazah teh domba anu umurna 6 bulan upami teu aya barangna punten sanes teu aya artosna ieu kade teu aya barangna nya ari teu aya artosna mah wayahna kekempel deui sugan tahun payun deui gitu cuma teu aya barangna mata kengeng mun teu aya barangna mah musinah teu aya manghi jazah deui jazah we domba anu umurna genep ta umur kata sebenarnya katilu masih 4 kali jeung 1 kurbanna aya 4 liwatna ti Baro bin Azib arbaun aya 4 la tazuzu piddohaya anu teu meunang aya dina 1 kurban ciling ke bade survei deui ka Cileles mangga ibu dinya nalika survei ka Cileles praktekeun ieu hadisna kedah kumaha perhatikeun tah sapina aya 4 perkara nu teu meunang aya dina 1 kurban bade sapi domba pokona 1 kurban teu meunang aya hiji al aura'u bainu auruha anu cacad panona bener-bener cacadna jadi ibu teh kateh tinggalan panona gitu ya tong caketing tapi ya sehat ieu panona lulus tah hiji 2 wal maridatul bayinu maraduha aya kecap bayinu bener-bener al maridatu 1 kurban anu gering bayinu maraduha bener-bener geringna gitu ya jadi itu sehat hari urang mah di kampung mencit hayam teh muyung aya hayam muyung cek si ibu teh bapak itu hayam muyung buru-buru pencit cenah bisi keburu paeh jadi mencit hayam teh nu muyung mata nu gaduna sok maruyung dan mencit hayam nu muyung wae Rasul mah mere atikan ka urang justru nu gering mah ulah diangge 1 kurban kedah nu sehat kayak urang nu muyung nih 2 tah 3 wal arja'ul bainu do'uha 1 kurban anu pincang pincang naonna tong sampean atuh Bu suku we da ka sapi ya mah ka 1 kurban ya mah wios nyebutkeun cokoro ge teh sawios cokor sapi teh sawi da teu kasar cokor sapi teh teu kasar cokor sapi mah justru upami sampean sapi kahina sim kuring disaduakeun jeung ka sim kuring nyebut sampean. Nah, tilu nyebutnya. Sekor sapi gitu nya.
Cokor sapi teh berharga teh pada hoyong teh. Oh, awis. Mun sim kuring bingung jadi panitia teh. Tiap-tiap kurbani pesan cokor. Makaning 7 hari suku sapi ngan opat kumaha. Sararea hayang cokorna. Da milarian nu 7 sukuna teh aya deh. Ame adil gitu mun anu 7 sukuna mah meuli 7 tah. Hiji ewang. Pada hoyong teh. Eta nya tah. Nu kaopat wal kasiru latilatun ki satu kurban nu kacida kolotna nepi ka begang teu aya lemakan teu aya daging gaji atuh bade ngabagikeun naon tulangna menjadi kolomohan tulang jadi teu kengeng begang-begang teuing itu sabab disagedengeun ta'abudi dina raraga ibadah ka Allah secara langsung oge aya muamalahna. Laras eta ge moal nepi ka Allah daging getihna maka takwaan, tapi kan aya sisi muamalahna. Aya sisi babagina. Nyata ngalangkungan hiji Al-Hajj 28, nu kadua Al-Hajj 36. Dina Al-Hajj 28 mah kieu rengkol kalimatna liyashhadu supaya maranehna nyaksian manapi Allahu manfaat pikeun maranehna. Manfaat tina satu kurban nu dipencit hiji manfaat ukhrawi tangtu ti pahalaeun sampereun jaga akhirat nu kadua manfaat duniawi nyaeta tina daging kurban nu dipencit wayat kurus malohi jeung supaya maranehna nyebut asma Allah fi ayami maklumatin dina sawatara poe anu geus ditangtukeun upami patali sareng mencit nama 4 kaping 10 pada salat Id 11, 12, 13. Tapi upami patali sareng takbir nama 5 dinten. Ikawit kaping 8 pada salat subuh. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru. Anjeunna biasa takbir min yaumi Arafah pada salat igodah. Ikawit dinten Arafah pada salat subuh. Ilal asri akhiri ayami tasrik duika wakos asar akhir dinten tasrik jantan 5 dinten bu kaping 8 ba'da salat subuh 10 11 12 13 akhir tasrik wakos asar lega gitu tah takbiran teh tapi lain hartina kedah sapoe jeput takbiran nya daging kurban teu kaurus henteu biasa diatur eta mah beres salat wajib takbiran sabal kali uihan tos nyase pelaksanaannya. Widai, nyebutnya alam marozaqahum min bahimatil an'am. Ku sato ingon-ingon anu geus dipaparingkeun ku Allah ka maranehna. Pakulu minha ku kituna prak geradahar sabagian tina eta sato kurban. Pakulu ieu ka mana hitobna? Hitobna teh ka kurbani atanapi mudohi. Pakulu prak dalahar ku aranjeun kasaha parentahna ka kurbani mata lepat upami aya umat Islam gaduh pemahaman kurbani teu kengeng nyanak bagi ya eta ayat Al-Qur'an dalilna itu wa atimu jeung bere dahar maksudna mah bere bagian tina eta satu kurban parantos dipencit saha al baisal fakir jalma-jalma nu katalangsara nu fakir Jita. Terus dua nyebutnya kategorinya. Anu kadua nama surah Al-Hajj 36. Gitu. Wal budna jeung eta satu kurban ja'anaha lakum kami ngajadikeun dina eta satu kurban teh pikeun aranjeun min sya'airillahi lakum minangka syiar Allah keur aranjeun. Syiar teh simbol. Sya'airillah maksudna mah simbol agama Allah. Islam tah simbol-simbol Islam teh masjid simbol Islam lamun urang anjog ka hiji kampung dirinya aya masjid maka urang gede hate oh dirinya aya Islam kalebat nyata satu kurban teh syiar simbol tina agama Islam min sya'airillahi lakum tiha khair dina hal eta teh aya kahadean dina satu kurban teh aya pipahalaeun mata engke mah nongtona wae bu
ninggal satu kurban dipencit teh teteh ngadatangkeun pahala nonton eta komo ibu ngadeng kayak sapi nama nonton aya pahala mata kula cari cing di bumi ieu mah aya sapalih wargi urang hekok we di imahna ngantosan dipaparin bagian padahal dinten eta teh dinten syiar Islam urang teh kedah nama ngil ulu biung ngili hadir gitu embongkeun gitu kajama-jama nulian teh ieu teh bagian tina ajaran Islam anu kudu ditembong syiar mata hadirna ge ngadatangkeun pahala gitu itu boleh sadaya Adkurusmallahi alaiha maka sebut asma Allah alaiha nalika mencitna shawab bari ngabaris bari nangtung mata kalimat ge albudna ari albudna teh onta sabab anu satu kurban anu dipencit bari nangtung mah onta menang tunggu dipencit sapi mah digolerkeun doma digolerkeun faida wajabat junubuha maka nalika eta satu kurbana tos rebah tos direca pakulu minha sami sareng tadi rak dahar ku alajeun sabagian tina satu kurban tak kurbani teh parentahna nu kaduana waat imu sarta bere dahar atanapi bere bagian tina satu kurban al-qani'a al-muqtar jadi apa tadi mah kurbani al-bais al-fakir jalma kata langsara fakir tanu dua dina teh al-qani'a al-muqtar al-qani'a teh jalma nu butuh tapi teu wani menta qanaah teh ya menerima apa adanya qanaah menerima apa adanya hai tapi RR ngadagoan sapamerean we mah al-qani'a mah tadi mah al-muqtar ari al-muqtar mah hayang wani jeung mentana mata tong heran lamun ke dina waktuna ka panitia anu namprak eta teh al-muqtar eta teh keur ngamalkeun dalil Al-Qur'an hade jalma teh ngamalkeun dalil Al-Qur'an teu ngabingung ulah dicarekan nah matakna ke ibu-ibu kedah cerdas kumargi tos ngaos sareng simkuring supados ku panitia ulah dicarekan nulis dalil surah Al-Hajj ayat 36 dina kartonu badah gantungkeun di dieu. Kita. Oke lamun panitia nyeuselan, panitia teu apal gitu. Dalilna dina Al-Qur'an aya. Terus pakai garis handap anu al-muqtarna. Al-muqtar baca itu tafsirna. Nah, jadi panitia moal bisa nyarek gitu nya. Itu berapa hari? Jadi aya opat, patali sareng anu hak nyanak dina eta daging kurban mata kulah diange buruk gitu nah kayak kabahas ku simkuring panitia nya panitia kabagean berarti salah sahiji ti dieu panitia meta ke panitia gitu sanakeun teh iya pokoknya masalah minum opat kalabat nu opat boleh malahan kurban mah henteu ngabeungkeut umat Islam mungkul aya orang-orang non muslim ge biasa kapasihan benten sareng zakat ari zakat mah kedah minal muslimin di antara umat Islam tah kurban mah kenging non muslim oge kenging bagian orang kafir gitu widai kan tadi jantan atosnya pinten aya nu kenging bagianna opat teras salajengna patali sarang urusan daging kulit teh masalah klasik anu duga wangkit kiwari aya di sababaraha tempatna masih kene janten bahan janten masalahnya gitu perkara can biasa direngsekeun padahal da dalil zaman terus jelas dalil nama di dalil nanti Ali saur Ali kieu amaroni parantos marentahkeun ka abdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akuma ala budnihi supaya ngurus satu kurbana ngurus onta satu kurbana Ali diparentahkeun ku Rasul ngurus satu kurban Rasul onta anu janteun kurbana jadi kurbana saha kurbanina Rasulullah kurbanina Ali mah anu diparentahkeun berarti upami zaman kiwari mah Ali teh panitia nah ya ieu dalilnya wa amaro biha sarta Rasul marentahkeun sangkan eta satu kurbanna teh anta sodaqo biha wa amaro sarta Rasul marentahkeun anta sodaqo biha
merintahkeun ka Ali supaya nyedekahkeun eta satu kurban teh biluhumiha dagingna wa juludiha kulitna wa ajilatiha jeung pakaianana. Nah, cenah di onta aya pakaianana. Ya. Ulah mikir bajuan sanes. Pakaian onta teh upami onta pan sok aya sadelan gini. Jok. Ya punya. Pan onta pe sok diangge kendaraan. Nah, sok aya jokna teh pakaian onta. Nepi ka pakaianna ge teh kedah di sodako. Antas sodako biluhumiha wa juludiha wa ajillatiha. Supaya nyodakokeun dagingna, kulitna, oge pakaianan. Wa anla utia jaziro sarta Rasul ngalarang abdi supaya ulah maparin buruh kanu mencitna minha tina eta satu kurban sayan seeutik oge. Jadi ulah aya istilah kieu wah hulu nama keur nu mencit. Nah, teu kenging itu. Upami memang dipungsikeun kangge buruh. Itu. Salami teu dipungsikeun kangge buruh mah berarti nu opat masukna. Gitu. Matak teu kenging nyandak tina eta satu kurban diangge buruh anu mencitna sayan saeutik oge kalimatan ngenge sayan. Berarti saeutik oge kitu kenging. Gitu. Qala Ali nyautkeun wa nahnu sarta kami nuktihi min indina maparin buruh kanu mencitna teh min indina tina saku kami soran. Maksudna mah artos panitia tapi artos rasulnya juga. Itu pilih gitunya engke aya nu mencit khusus teras bade dipaparin tah teu kengeng nyanak tina sato kurban. Tapi kedah diburuhan ku artos nu sanes. Artos teh. Engke kulit kumaha? Kulit kengeng diical? Kengeng. Aya dalilna teh kengeng diical. Maksud yang diical teh ulah diical ku kurbani, ulah diical ku panitia. Tapi kedah aya pindah tangan heula. Pan disodakokeun kalimatna ge. Berarti lamun disodakokeun mah pindah tangan, pindah ke pemi. Kasaha we? Masing aya dina panitia eta ge teh sawios. Sabab moal ditinggal panitiana. Misalna di antawis panitia nu hadir teh aya asatid. Nya kayak asatid we. Gitu. Da asatid lebat di antara nu opat ieu. Pokona mah nu opat we kurbani tadi Al-Baisal Fakir, Al-Qonia, Al-Mutar. Ibu apa we? Al-Mutar mah imut wae nya. Terus direncanakeun ka ayeuna berarti. Bari namprak ka panitia. Nah, gitu. Asatid we misalna aya 6 urang, 5 urang asatid. Nah, ieu kulit teh dipasikeun ka 5 asatid. Terjadi perpindahan kepemilikan, kengeng ke diical. Datos pindah milik. Ical misalnya 20.000, kulit teh bagi 5 orang berarti 50.000 uang. Daina upami dikeuretan Bu, wah, tara manfaat. Dikeuretan sageung kieu. Daya tama datang ka bumi teh teu kapalire keur mah capek terus ngurus. Kudu ngaduru kulit bari jeung teu sapira. Akhirna ka tong sampah. Kan lembang. Ai hulu mah insyaallah. Hulu kamu hulu sapi mah. Itu panginten. Eta naon deui nya? Mencit atau kurbana kedah bada salat i. Upami sadatan salat kedah diwihan deui. Pal yu'id Rasul balikan deui. Gitu. Sakitu samantawis tiasa dikembangkeun ngalagungan patarosan. Mangga aya keneh urusan saum tah dacan ka. Amun kapi salapan saum nyebutnya. Nah, saum hadis-hadisna seueur, namun nu sahih mah mung hiji. Sadayana 3 tapi sami. Nyata saum Arafah. Riwayatna ti Qatadah. Saumu yaumi Arafata, saum Arafah yukapiru sanataini mupus dosa 2 tahun. Maldiatan wa mustakbilatan. 1 tahunan paratos kapengker, 1 tahunan bade sumping. Gitu. Saum Arafah teh nah kudu nungguan mukuf di Arafah saneh. Saum Arafah mah nuduhkeun nami waktu. Sanes nami pelaksanaan, nami waktu. Waktu nu mana saum Arafah teh? Aya hadis nu sanes deui. Nu katampi ti istri-istri Nabi teh nyata disebut oge ku istilah Tis'adil Hijjah. 8 Julhijjah. Jadi saum Arafah teh nyata saum kaping 8 Julhijjah.
disebut oge ku istilah al-asyru. Al-asyru teh 10. Maksudna saum Arafah teh saum anu waktuna teh aya di antara 10 dinten pertama dina sasi Zulhijjah eta kaping 1. Contoh ieu Bu. Oh. Ada hadis yang melarang memakan daging kurban bila sudah lewat 3 hari. Maksudnya gimana? Ya, mohon penjelasannya. Ya. Betul itu ada, tapi harus dibaca hadis secara keseluruhan. Karena ternyata hadisnya bukan satu, bahkan ada beberapa hadis. Itu di awal-awalnya memang Rasul melarang. Tidak boleh memakan daging kurban sampai lebih dari 3 hari. Ternyata di hadis yang lainnya ada redaksi yang lebih panjang, maka hari ini kami membolehkannya. Nah, kenapa sampai terjadi perubahan syariat bahwasanya dibolehkan? Ternyata situasinya pada awal-awal pensyariatan di mana jumlah antara orang yang menyembelih kurban, menyembelih hewan kurban atau mudhohi atau hewan kurban yang disembelihnya itu tidak mencukupi. Begitu, artinya masih banyak mustahik, sehingga kalau sebagian orang menyimpan sampai lebih dari 3 hari, kemungkinan besar banyak mustahik yang tidak mendapatkan bagiannya. Begitu. Adapun ketika situasi sudah melimpah, maka diperbolehkan sampai melebihi 3 hari. Begitu maksudnya. Jadi memang hadisnya bukan hanya satu. Jadi kita lihat hadis yang lengkap redaksinya yang lebih panjang. Ternyata dimuat di dalam hadis itu bahwa ada alasan mengapa waktu itu tidak diperbolehkan. Tapi ternyata kemudian ada perubahan diperbolehkan. Karena tadi ketika daging kurbannya sudah melimpah, maka boleh sampai lebih dari 3 hari atau menyimpan dagingnya di deng-deng kengeng. Intinya itu Bang Intan. Itu kumaha Ibu? Oh, terus ya. Mohon. Ya, boleh. Boleh. Jadi, begini. Nah, larangan tidak boleh 3 hari itu karena secara teknis dikhawatirkan tidak merata gitu. Tidak merata pembagian daging kurban, dikhawatirkan. Karena ada sebagian yang mengambil lebih banyak. Karena mengambil lebih banyak, sampai dia bisa sampai melebihi 3 hari. Sementara yang lain tidak mendapatkan. Itu. Jadi bukan karena disimpan terlalu lamanya, tapi karena lebih ke arah tidak merata pembagian. Dengan berlaku seperti itu membuat pembagian tidak merata. Kamu ayana makan gak ada kulkasnya, kita mau tanya kulkas kan zaman Rasulullah. Gitu, ayana mah bisa sampai sebulan disimpan. Kan mau rawas kita. Lami-lami ting. Gitu Bu. Ya. Berhubungan sareng saum, patali sareng saum eta kaping 8 tadi teh. Aya hadisna nu sanesna namun terlepas tina kadoipan malahan maudhu eta teh. Seueur hadisna. Kamari kantos dibahas di As-Ilmu di Baitur Rahim, seueur itu hadis-hadis anu maudhu'na. Maka teu aya deui hadisna anu sahihna nu kaping 8. Malahan disebutkeun di riwayat Muslimah, ma min yaumin teu aya tina hiji poe aksaro anu leuwih loba anya tikollahu Allah ngabebaskeun abdan hiji hamba minanari tina seuneu neraka min yaumi Arafah tibatan poe Arafah wa innahu layadnu jeung saestuna eta poe teh kacida deukeut. Maksudna mah anu dipimaksud dinten Arafah di mana eta Allah seueur ngabebaskeun hiji hamba tina seuneu neraka teh sanes engke di alam akhirat tapi es tuning aya di alam dunia. Nyata kaping 8 Zulhijjah. Namun maksana Allah ngabebaskeun hiji hamba tina seuneu neraka, maksana mah dihampura dosa. Sabab anu ngabalukarkeun hiji jalma disiksa di neraka teh akibat dosa. Sementara saum Arafah mupus dosa. Gitu 2 tahun. Gitu Bang Intan. Manawi patarusan.
Mohon. Oh, anu tumbal tadi. Mohon. Terus anjeunna teh hijrah nya, pindah gitu nya, pindah pemahaman nya. Nah, anu tumbalna kedah digali deui atau kedah teu kedah. Mohon. Dia mah teknis. Ya, teknis. Da inti nama lebih ke kena keyakinan. Ya, seperti ditato. Mohon teu kedah di komo upami aya cara bisa ngahilangkeun tato tanpa harus merusak tubuh, boleh. Itu lebih baik dilakukan. Mohon. Tapi kalau cara yang dilakukan untuk menghilangkan tatonya malah lebih merusak tubuh, contoh dilicin gitu nya misalnya, maka itu tidak dianjurkan. Gitu. Ngan sing tiasa panginten ngajaga hatena. Pilih tumuwuh deui dina diri rasa sombong ku gamarna gitu. Leres Pak? Pan rasa gitu. Nah, eta panginten. Mun bangga gitu. Pilih tumuwuh deui gitu. Sifat premanismeuna muncul deui gitu. Ku ningali gambarna teh pilih gitu Pak. Nya tamatakna saya nama ditutup. Lebih baik ditutup. Sabisa-bisa ngage cukup panjang ditutup we. Gitu. Kangge menghindari eta deui. Ayah adik panggilan gitu Bu ya, mohon Al-Hijr mohon mangga diaoskeun. Kalau kami berkatakan kepada mereka salah satu itu langit, lalu mereka terus menerus naik ke atas. Tapi kan Rasulullah melaksanakan sholat opat rakaat. Nah, eta teh qobla duhur atau qobla duhur? Ya, upami ninggal dalil. Sholat opat rakaat. Ya. Nah, eta teh disebut qobla duhur atau naon? Sanes qobla duhur. Ya. Upami hubunganna patalina sareng kaifiat sholat sunat anu dilakukan opat rakaat diantawisna sholat qobla duhur aya 4 rakaat. Lajeng sholat duha ge tiasa 4 rakaat. Nanti paeun katos dibahas di Baitur Rahimnya. Iya, apabila pintu langit dibuka. Mohon, pintu langit teh pintu di mana naik turunna doa sareng rezeki. Mohon. Jadi sanes qobla duhur sanes. Mohon, eta kan umum. Ya, eta umum. Salat nu mana pan gitu panginten. Ya. Upami urang ninggal dalil-dalil anu nuduhkeun salat 4 rakaat di luareun salat wajib. Nah, berarti sunat sifatna di antawisna qobla zuhur anu 4 rakaat aya qobla zuhur. Salat duha ge aya anu 4 rakaat. Pan tiasa 2, tiasa 4, tiasa 8. Teh sadayana langsung menjadi dicicil. Salami teu aya dalil anu nuduhkeun pelaksanaan berarti ngagunakeun anu umumna. Gitu. Nu 12 aya namun doi ke 12 mah. 2, 4, genap 8. 2, 4, genap 8, tanu 12 mah doi. Itu mohon. Itu panginten. Mohon doi nu 12 mah. Satu salah. Sami satu salah. Ya. Daku margi henteu menakan dalil rinciana. Nah, upami tahajud makana ya rinciana tahajud mah. Aya anu masna-masna gitu. Pautir bi masna 2 rakaat Faidah hipta subhi fa'utin bi wahidatin. Lamun anjeun hariwang kaburu datang waktu subuh maka witirkeun ku sarakaat. Berarti eta 2 aya. Terus mau 4 tilu aya. Kan gitu. Mereka sahabat naroskeun ka Aisyah teh. Variatif lah salat subuh. Nah, salat duha mah temenakan rincian gitu. Upami temenakan rincian berarti ngagunakeunna dalilna nya umum. Upami disebutkeun 8 rakaat, berarti nu paling kahartos 8 rakaat 1 kali salam. Itu panginten. Kumaha cenah masalah ngitung rakaatna ya eta mah mangga.
Parantos mohon luas tara hadir mohon sawiyo ya ya mohon eta makan bukan wajib nyabunya ya bukan wajib harus dihadiri tapi sunnah ya ada amalan tersendiri upami urang hadir gitu ya, upami teu tiasa ngahadiran kan tiasa wae ninggal mencit nama henteu tapi ngiring ulu biung nama tetap biasa mohon nah gitu nu penting mah urang teh nalika prosesi eta siar dilakukeun teh urang ikut andil gitu urang ikut andil teu hare-hare pan ikut andil teh seurnya bagian dapur kayak ikut andil Bu kumargi panitia santang kos kerja panitia bagian dapur itu bagian konsumsi pan seur tiasa seur anu tiasa dicepeng ku urang bagian mana nih nu jelas mah urang sami ikut berkorban itu teu tiasa ku saham kurban atau ku infak kang emes keresek sadisantena teu tiasa wae ku infak nu biasa atuh ku tanaga kitu nya pami ibu-ibu panginten masak pami bapak-bapak mah panginten ngadengkek sapina nu jelas mah ikut andil gitu Bang Intan mohon ya ya di imam punya lira di imam nak oh dibagikan ya sah itu ya mungkin di beberapa tempat memang tidak dikoordinir ku panitia lebih memilih pribadi-pribadi gitu. Boleh sah-sah wae bisa wios mohon nu penting mah katang tuan tadi tetap dianggo umur hewan kurban larangan cacat pada hewan kurban waktu penyembelihan nah, eta tetap dianggo gitu sareng pembagian ya, pembagian daging kurban gitu Bang Inten kengeng cekap ibu bab sapi ya cekap bab kurban ya kami cekap di nya cekapkeun panginten sakitu tiasa kapihatur mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna sok sanes teh sanes kagieu sanes materi nu enggal nya saban taun oge tinangtos nampi namung pan nya kitu teh nya ayeuna mina ilmu mah telah murojaah peryogi diulang terus aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh